episode. Udah pada subscribe belum? Sebelum lanjut ke videonya, subscribe dulu tuh. Karena subscribe itu gratis. Gratis. Saya hitung dari 1 sampai 3. 1, 2, 3. Antur ke Cai. Terima kasih yang sudah subscribe. Antur nuhun. Oi, sagelis-gelis kan hanya kalna nasibna goreng jadi kupu-kupu malam. Allahu Robbi. Kasih suara orok. Gimana? Suara bayi itu? Gimana ya suara orok? Kasih suara nasolokan. Oh no. Suara Allah. Abi tadi puting mangi budak, budak sahanya. Asa ku tega-tega teuing nu jadi indung jeung bapana, nepi kakeun budak dipiceun dina solokan. Oh, no. Budak saha ieu ya Allah? Sangkaning meni geulis, mani lucu jiga nu mangkuna. Leuti. Ayo nama iya budak urus banyak. Mana ulah balanyatan bayi tipeting. Sok yo ayo nama urus budak. Ulah dibere daharen tina ladang haram. Oh no. Usum tejaman. Mohon teh. Sok atunya ayo nama iya budak urus. Sing bener. Teteh mah bade kekepon bola. Mohon mangga teh. Ayo nama budak terek diurus wen, mudah-mudahan sing panjang umurna, amin. Sing soleh, amin. Sing pinter, amin. Sing milikna, amin. Sing babari dibawa usahana. Amin. Ayo nama, abi teh kudu eureun merenya jadi kupu-kupu malam teh, da budak teh meureun kudu di bere susu teh, ladang halal. Aya teh. Ih, si budak meni geulis. Meni geulis-geulis teuing. Mun. Jam teh aya dengkol teu aya nya teh. Mun teu aya Bu Bubu. Maha tuh. Maha. Tos 10 tahun. Mudah-mudahan sing soleh, sing beki pinter, sing
ageng milikna wes yang dibabari di bawah usaha naku abi, amin ya Allah. Sing panjang umurna, sing pinter, sing soleh nya dek. Elis baju kamu di mana mah? Mual ah, ini ngambil bagian sampur aninya. Ya siap. Assalamualaikum, Mak. Mak. Waalaikumsalam. Putra Mak nu geulis anu sok atas uih. Atos, Mak. Hayo tuh antaras Imam. Mak, dia ka tolong ka sekolahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Elisa, yo, ku bapak di bejaannya, yo. Elisa, ulah deket-deket jeng, itu tuh nungarana Helmi itu bapak tulangin, yo, baheula teh, si Helmi teh eta mamah nate, awewe bangor, kenapa ada si Helmi nak Helmi nama budak bangor, yo, sing percaya ka bapak, baheula nate. Eta mamah nasi Helmi teh muncik basa budak ayeuna mah kupu-kupu malam. Iya di bapak. Iya. Bapak mah ngabejaan we ieu mah ka Elisa. Iya. Ulah deket teuing jeung budak nu ngaranna Helmi. Jung ayeuna mah rek sakola mah nya, ngan ulah akrab-akrab teuing lah. Nya panya. Da si Helmi teh baheulana indungna kupu-kupu malam. Asih jiga keur ngomongkeun indung urang. Atau bahalanya ini orang gila gitu jadi kupu-kupu malam. Oh no. Ya Allah. Yuk si Helmi kemana? Helmi! Helmi! Bapak! Bapak! Ayo naon Elisa? Ayo naon. Gening si Helmi teu aya. Bu Abi yang ngadangun cerewasan bapak di lebet. Oh no. Ari bete si Helmi geus nyamper ka dieu nya ka Elisa. Nya tadi di dieu. Kaya kieu mah nya. Berarti apalun. Dia tina omongan bapak. Ya Allah, apa nya ini urang baheula na kitu jadi kupu-kupu malam. Aku bete mangkat ke sekolah, namulang dari bari jika curi. Neng buka yuk mah neng, ayah naon. Neng buka gelis. Neng buka neng. Ayah naon gelis. Ayah naon, kok tadi tos angkat ke sekolah. Ini uih deuit. Pokoknya mah keuheul abi mah ka mama keuheul. Pokoknya mah. Kunaon geulis? Keuheul abi mah ka mama keuheul. Oh no. Teu sangka mama juga kitu. Mahanya kunaon budak teh? Kok tadi mangkat ka sakola teh teu kukumaha? Nah, hamulang deui teu tulus. Bari amek-amekan. Mah budak apalin latar belakang urang. Oh no. Gerak tuang yuk. Tuh ayam. Kurang agus rumong lupa banget mak. Oh no. Astagfirullahaladzim. Kunaon itu budak. Ya Allah sabarkan hati abi. Ya nak. Ya.
pisan sanu mana? Ini kalipah, kamar tebinya kalipah nu meunang teh. Mah mun diinjin ku abdi, nya teu. Duka euy asih dibutuhkeun cenah nyebut nama tapi ajaran bae taros kana lah. Kuhu, abdi bade besar hate. Mohon sabian bae atuh taroskeun. Da kamari mah mun peryogieun kitu. Mohon. Helmi, ah eta Helmi. Kuhu, damar Helmi. Alhamdulillah damar. Terus damelnya iya nama? Atos. Oh, ada kabar nama mah kumaha? Duka mah, duka tuh terang. Oh no. Nah, gening ari helu kok nama di mah keur ka mamah mah. Nah, aku naon kitu mangga. Mah teu kitu kapungkurna. Sing goreng sok jadi kupu-kupu malam. Yuh, teu kenging kitu. Memang kapungkurna mah Mama Helmi teh janten kupu-kupu malam. Tapi saatosna menekan Helmi ti solokan, Mamah teh janten bager ngurus Helmi teh, ngabiayaan Helmi teh, tina nafkah anu halal. Hah? Nyanya, abi teh anak pulung nang mangiti solokan. Nyanya hari abi anak pulung nak. Ya Allah, gening sakitu mamah bager nak ka abi, mamahnya anak-anak juga ka anak pituin, terus juga ka anak pulung. Helmi eta, mamah teh sing sanajan ka anak pulung ogena tua mah terang. Ya alit mula Helmi disakolakeun. Mamah teh meni nyaheun pisan ka abi erna pisan terang. Nyaheun si mamah teh ulah eta ulah goreng sangka si mamah teh. Mun kitu dikeneun. Yo ayeuna mah jung geura uih pendakan si mamah. Si mamah teh jelema bageur bisi kumaha onam. Uhun atuh abi bade menakan si mamah. Ya Allah, goreng ma abi teh jelema bener, jelema bager. Mulung abi disolokan, abi diurus ugi ka dewasa kieu. Ayeuna urang geus nyarikeun hate nu jadi indung. Ah, ayeuna mah mencampur we. Ya Allah, selamatkan munang kali abi di mana waya ayana. Mudah-mudahan sing uih ka bumi di mana waya ayana. Mudah-mudahan sing paparina kasalamatan kabahagiaan. Kanyaan, syukur gelis uih deui ka bumi. Mas sono. Ampuran Neng, Ma. Susanos Neng sanes anak kandung Ma. Hatur nuhun, Ma tos mitanya akan Neng. Ampuran sama.